Cindela istirahat lah. Iya ayah luka icalan HP. Pilih ayah anu rumaos ka icalan HP na ayah di abdi. Tipe Redmi Opa. Nami HP na teh Redmi Opa A. Iya HP na ayah di abdi. Pilih ayah luka icalan. Lain lo anjir, dia kerja. Tengno saha, ayah dia kurin. Bili ayah lo kaitan HP. Tipe HP cincin katanya. Redmi Opat A. Gaya di HP nya di abi. Aduka, ke orang tinggal profilnya. Ayah panggilan tak terjawab, dua. Untung tadi kunci ya teh. Kayak orang bel. Kayaklah sekedap, iya HP orang bel bisa. Kayaklah, kucing lah. Gak, gak.
Hai, memanggil mau di duka sa mau di pokona mari panggil. Heeh. Ah, bener ih. Apa ke deui? Pakai ge telepon. Kuda, kuda rombong. Ayo kuda nyandang. Ayo, apena di abdi. Enam udah rengkong ada. Ya, iya duka nu saha? Kana ke kapal dia. Nah, kok apa? Iya, apena duka nu saha, Ical. Aya di abdi. Abdi nuju nang kuda rengkong. Saya lagi dari paling mana? Di Ranca Biu. Di Ranca Biu. Canda apa karyanya? Oh, mangga. Kamu RW nya, kamu RW ini, kamu ambil di sana kerja. Kecana kamu RW ini. Siap, mangga, apa dong? Borosi. Ya canak we di Bu RW Reninya, hape nanya, taroskin we Bu RW. Mohon acap yuk. Ah cicing gula, kan ditanya mah mencedok gula anan. Ngesurung nikna te. Cik. Anjir, sorana halus ya te. Cik. Ciga tukang tahu bulat te jenin. Maong, oh ngiring kau. Kak Ibu Hajat, khusus na urang di umum na ayat tamu ti. Cianjur hayong ninggal Mang Aong kaua saurna teh. Heeh. Oh gitu Mang Aong. Iya murang kali sepi tante urang doakeun heula di Mang Aong. Minimal ngawas bismillah we heula. Kucing kumaha? Oh ge deui teu mau kamenta duit. Heeh. Eh, kare tahun dah. Sok kena Yasin kan tuli kan. Aji panjang deh, enggak belum. Yasin mau panjang deh. Nawan, minta duit. Kehula, gawe hula. Dan ke ayah kakek hajat. Kehula. Ayah nenek hajat. Oh, tong para saya. Angkege dibarangi dua nana. Ayah kalem. Tenang loba duitna. Dieu teh karek ngadoakeun, dieu kemai ku bismillah oke. Tak aya pangalagukeun. Ngarah aya nu nyawer apana. Manuk dadali we kemai. Atau sis gon, sis gon. Kak sok kumaha? Lain gitu, eta mah atuh musara manuk cucuing. Manuk dadali ya mah, ngalago manuk agak kaseri. Mana mikna? Bik-bikan dok lah. Kok manuk gadali gimana ya? Mesat ngapung luhur gitu. Aing teu ngarti. Awo kapuran bisa dia budak dua. Di tengah. Aduh, nyeri itu tinggal ke. Lebar ke bung gue, atau diharap. Puas. Upahan dulu lah, cerita. Kula para sewa, hari jeng dulur teh. Oh, upahan. Aya duit ta aya? Aca. Oh, aca. Engke ge aya.
Wes sabar wes lah. Nenek hajat naya. Acan. Aya kene tamu. Pake hajat naya. Acan. Oh, lagi ngarepan lah tamu. Oke lah lah. Naon cenah? Aing teu kopak teu kieu ye. Teu sakongkol lagi teu ngarti. Naon cenah? Minta duit atuh. Nanti habis lor ini. Kan itu tuh kanan aja. Iya nang awe ana nak kendu ieu teh. Heeh. Mang Om. Mang pang aya waktos. Sa 3-4 jam deui sa acara duhur, ieu ka bojong Saep. Urang sambil jalan. Pakaulan kancana ya, Ga. Ya. Heeh, sambil jalan. Ka aya nya werma sambil jalan. Persiapan kamu rekan-rekan kancana ya, Ga. Sok sesajena siapkeun. Atraksi na ya, Ga. Orang sambil jalan Mang Aong sambil kancana yang ngiri kau.